Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Patepang di dinten ieu dinten Rebo, insyaallah kaping 11 Februari 2026, masih dina surat Toha ayat ke-57. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nyarios Fir'aun satos nedongkap Nabi Musa ti kota Madyan anu tetep hayang ngancurkeun Fir'aun. Aji tanah naha anjeun datang ka kami Musa, litu hrijana pikeun ngusir kami kabeh ti ieu kota Mesir, pan kami teh ieu teh penduduk Mesir asli ceuk Fir'aun. Nah jiga rek diusir ku anjeun min ardina tina tempat tinggal kuring di Mesir, bisihrika ku sihir anjeun ya Musa, hei Musa. Disangkana Nabi Musa teh nyanak mukjizat teh disangkana sihir, padahal eta mah mukjizat ti Allah jang ngancurkeun Fir'aun. Saterasna, palana tian naka mangka kuring oge pasti ngadatangkeun ka anjeun bisihrin ku pirang-pirang tukang sihir, mislihi sarua semacam anjeun. Kuring ge leuwih loba tukang sihir mah tong kudu moal sieun ceuk Fir'aun ka Nabi Musa. Bari pok nyarios deui faja'a mangka jadikeun atawa sok jieun perjanjian bainana wa bainaka antara kami kabeh wa bainaka jeung anjeun ya Musa mau'idan kana perjanjian la takhlifuhu ulah anjeun ingkar kana eta perjanjian. Nahnu ari kuring kabeh wala anta jeung anjeun kudu datang dina waktuna ku urang-urang nyieun perjanjian makana sawa dina mekan atawa dina tempat sawa anu sawa-sawa anu sarua. Jadi hiji tempat urang tangtukeun di dinya urang tanding antara sihir kuring jeung sihir anjeun ceuk Firaun ya Musa. Nyaeta tempatna teh di bantaran sungai Nil dina bendungan anu biasa dina hari raya sok dibedahkeun. Loba jelema di dinya. Hari raya disebatna. Tah sok urang nyieun perjanjian teh dina poe eta. Qala Nabi Musa nyarios, mau'idukum ari perjanjian anjeun yaumuz zinati dina poe hari raya, nyaeta dina waktos eta bendungan Nil dibedahkeun. Jadi dina waktos eta mah jalma teh pinuh sabab ningali eta sungai Nil. Jadi didinya sok urang pertandingan sihir anjeun jeung mukjizat kami saur Nabi Musa. Wa ayyah syaro mangka kana yen sok kumpulkeun kuk anjeun saha annasu pirang-pirang jelema duhan atawa duha dina waktu duha, nyata di waktu anjing-anjing dina jam 7-an waktosna meletek panon poe keur membeujeuhna haneut moyan. Sok kumpul ke jelema urang pertandingkeun antar kekuatan sihir jeung kekuatan mukjizat. Saterasna, patawalla maka ngajengkat Fir'aunu itu Fir'aun init sabata harita berangkat maksana fajama' ngumpulkeun pajama'a ngumpulkeun mangka ngumpulkeun naon kaidahu kana tipu daya itu sihir ratusan tukang sihir saurna dina hikayat dina sarahna 700 tukang sihir bala tentarana langkung 7.000 urang summa ata tuluy datang dina waktosna nyata dina waktu hari raya. Saterasna qala nyarios Nabi Musa lahum ka itu jama-jama. Musa tegasna Nabi Musa nu nyarios
Wailukum cilaka anjeun kabeh tukang sihir, cilaka anjeun kabeh Firaun. La taftaru ulah ngada-ngada alallahi ka Gusti Allah. Kadziba bari ngabohongkeun nyaeta ngabohongkeun teh kahiji ngaku-ngaku pangeran padahal mah pangeran malain Firaun. Aya deui wati Allah anu wajib diibadahan. Jeung ngalecehkeun ka para rasul teu percaya kana mukjizat nyebutna teh sihir tah eta pelecehan ka Rasulullah sareng ngabohongkeun ka Allah. Eta Firaun cilakaan aku kalakuan kitu. Payus hitakum biadabin mangka bakal ngarasakeun anjeun kabeh biadabin ku adabna Allah wa qad khaba mangka bakal cilaka jalma-jalma maniftaro anu nyieun ngada-ngada ka Gusti Allah tah. Cag urang simpen deui ka dinten ieu insyaallah enjing tepang deui dina waktos anu sami kalayan ayat anu salajengna. Barakallahu li wa lakum. Shadaqallahul adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.